Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gitu, bawa bela bertemu lagi dengan Udel Channel. Kali ini saya lagi di Bangumahan keur nempokeun si Bob keur ngumbah. Tadi geus aya setengah jam gitu ngumbah terap wae udah lila pisan ya. Terbaik, terbaik. Terbaik tuh. Dah teledok motor mah nang hayang dikumbah wae teh si Bob dah. Aduh. Bob, perkenalkan ini nama teman saya si Bob. Bob. Bob geus kawin si Bob mah, urang mencan. Tuh, tuh, tuh nah, tuh si Bob mah kitu kade dah. ABG. Tuh geus kolot ABG keneh hayang keneh ABG tuh. Nah, aku di udaran gitu, Bob. Hah? Aku di udaran gitu. Udaran lah kabeh pula ieu mah. Aduh. Tuh, ngumbah teh kitu sagala di udaran aduh, parah si Bob mah. Pula emang pula ada. Wah. Iya motorna teh ieu nu eta aya nu koneng ka mana Bob motorna Bob? Ya. Aya atuh nu koneng. Can di-vlogkeun nya motor nu koneng na. Tuh. Kurang bersih kan sikat. Nah, motor, motor, motor. Aduh. Si kurut mau kondom. Rapat ya? Rapat. Rapat cenah. Loh. Kurut mau PL. Mau PL mah rapat cenah eta ge. Aduh si Bob. Geus Bob lah bersih. Capek dah. Capek. Capek bedol teu da ieu mah geus lila pisan. Eh kolongna tah, kolongna Bob encan. Geus. Geus. Geus Bob. Lap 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 atuh lap. Cicing heula atuh deh, da kudu istirahat heula bedol. Kudu istirahat heula cenah si Bob. Aduh, jalan ge. Tuh, dina ieu teh ting aya naon ye euy sang tempo. Besi mawa dahareun euy. Jas hujan ban teh ye. Di jalan agen kuat ka loba sagalaan si Bob mah. Geus ka mana ye? Oh heueuh terus jokot lalapna, jokot lalapna cenah kilap. Aduh. Bob mah geus jam 2 ieu teh. Aduh. Sok lah Bob, kurang ditempokeun kengelapan cara mengelapai motor baik dan benar si Bob ya. Tuh. Ah, udah mah. Oh, itu ngelapan teh jadi kitu. Sabaraha menit geus yang diwaktuan ya. Gila atuh da ieu mah. Gila. Itu tuh. Khususnya motor khusus mah. Khusus khusus jang mawa naon ieu Bob motor ieu mah? Jang mawa PL. Mawa PL hungkul we ieu mah. Aduh, parah Bob. Jadi ieu mah malam minggu sok keluar Bob biasa ulin. Kos ABG. Heeh. Jadi motor ieu mah kos ABG nu bukan ge cenah. ABG ulin, ulin terus. Enggak apa emangnya Bob di kumahna? Heeh, enggak jam. Enggak jam. Sama kersel. Jam. Duh, oh. Ka eta jadi lamun kadebuan saeutik gen si Bob mah sok gatel leungeunna hayang dikumbah wae. Kotor, kotornya. Kotor tuh. Kotor. Kamari teh geus dikumbahnya. Geus. Geus. Heeh. Enak kumbah deui. Unggal poe. Unggal poe. Ieu teh dalam inti acara tanpa karesel Bob ieu teh nya. Tambah pagawean jadi kieu tambah karesel si Bob ngumbah. Kegiatan. Kegiatannya jadi dikumbah. Dikumbah. Aduh, si Bob. Geus jerona di Bob. Beuh asup kana eta moal kabasihan. Wah, kabeh pula ieu mah. Ieu mah geus jadi moal moal kanya eta Bob moal mogoknya kabasihan ge. Wah. Jadi ieu mah tahan air mah nya Bob. Luar dalam. Luar dalam. Tuh, jerona kan kuat kali disemprot jeung jerona aduh. Luar dalam, full. Atau akina kabasihan henteu. Bae lah. Bae, bae. Paslet. Moal paslet. Tuh, mobil eta teh. Aduh. Oh, Bob lah. Tuh, kuat kasa satu eta ge langsung jadi herang tuh tas di kumah teh si Bob mah tuh. Bersih, bersih. Ya bersih kacida eueuh debuan aya mah Bob. Bersihnya, bersihnya. Bersih. Jangan naon eta teh Del? Hah? Yang kana naon eta teh? Lah karesel we kana naon we ayana asupna. Paling atuh. Oh atuh ka mana kana ya? Di standar 2. Standar 2, standar 2. Standar 2. Ih, geus aya sama 2 menit tah. Hah. Ieu mah. Eh, nu lalajona eueuh Del. Eueuh. Naonna? Jadi hayang sabaraha hiji nu lalajona Bob? Atuh banyak. Lebih banyak. Kudu full. Kudu full ieu mah Bob ya. Aduh, oke di dua ieu mah kudu full nontonna cenah. Apa Bob? Aduh, ya mau sabaraha menit ya Bob? Udah ini 3 menit ya Bob. Aduh, lila ya si Bob mah euy. Lamanya, lamanya. Lama Bob. Tak kelak lecet kunaon Bob, muka ban biasanya. Muka ban biasa. Biasa si Mang nanti ganjal. Diganti diganjal si Mangna. Langsung. Langsung eta mah ya. Aduh. Motor kuda rapi? Rapi nu urang mah bedol. Bagian nempokeun nu si Bob ya. 2 menit euy, beak 3 menit si Bob unggul yang 8 kan. Habis? Habis. Ari ieu motorna ditato Bob, biasana ieu na besina ditato yo. Tah tatona ulah mogok cenah Bob. Jadi moal mogok mah nya. Oh, jadi mah teu mogok. Mah teu mogok, jadi di bejaan tah ulah mogok cenah. Aduh, oh Bob. Jeung jero-jerona kitu Bob ya. Mana? Jeung ieu handapeun bana menodok deui ke gen. Mau full ieu mah. Wah. Full. Wah tuh. Full. Jero-jero gen kudu 8 Bob. Full. Kudu full ieu mah. Si anu noong. Si noong. Full. Bisi ombehna teu bersih nya. Jadi oh. Guys, kasep Bob lah. Motorna gen kasep Bob, mana geus mandi Bob? Acan rumah. Aduh. Penting motorna heula Bob nya. Heeh. Beureum. Beureum euy. Beureum wah. Ieu kuat ka eueuh etaan ini bro, eueuh ledok-ledok acan nya. Eueuh bersih mah. Dua bersih kacida motor ieu mah tong gabah. Dua motor main-main. Oh, motor main-main ABG keneh si Bob mah. Tuh si Bob mah ABG keneh nya. Main-main motor main-main ieu mah. Yang motor jangan main-main jadi kudu bersih jangan main-main mah. Main-main bol. Oke teman-teman, nah segitu aja nya vlog bareng Kudel Channel jeung si Bob ieu. Aduh, motornya sang di-vlogkeun. Jangan tong poho di komen, di subscribe banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.